di dunia sesenangan hotel main hotel rencana makan isuk-isuk di Inggris sore-sore di Prancis. Wah mau di urang mah Jakarta Bandung Surabaya terus-terusan lutat tadina transaksi berbagai kota di tempat transaksi lain sakada transaksi eta teh untuk melampiaskan hawa nafsuna pesen wanita-wanita cantik waktu keur di dunia teh masuk Jakarta aya orang Jepang hayang orang India tinggal ngebel bae hayang orang nego sekalipun aya terus dan sakaratil maut hadirlah di dinya malaikat urang ya bakal sing hade ketika dek maut jol malakal maut fa idza kana rajulu sholihan di mana-mana soleh iman ka Gusti Allah iman ka Kangjeng Rasulullah pelaksanaan syariatna eueuh anu coceng salat puasa zakat haji soleh lah kumaha teh cek malakal maut ukhruji pertama fayastaftihulaha malaikat minta dibukakeun lawang fayuqalu cak penjaga man haza saha ieu nu dibawa yaquluna ngomong nu mararawa teh fulan bin fulan ki anu putra anu ieu mah coba tingali heula bukuna coba ditinggalikeun bukuna geus tanggung jawab kula cek malaikat ulah aya dipersulit ieu mah oh ya geus kos kitu batu ditu dibukaan deui bukuna gen geus teu dibukaan deui japanan malaikat langsung ngomong atuh geus ngeunaheun kos urang deuk kapanggih jeung presiden nu mawana Kapolda atuh ngeunaheun tapi lamun nu mawa hansip pan dipersulit kan Kapolda nu bawa oh ya langsung malah geus aya stikerna atuh weh geus aya stiker segala rupa tina mimiti mobil lagi geus aya stikeran oh langsung waduh langsung ieu geus sarua bulan bin bulan coba lihat surat-surat geus teu kudu dipersulit deui da stiker tuh stiker Golkar kan aduh masyaallah boleh dibawa sia Golkar ka langit bahaya sia dijejak bisa sia ka walai kubata cek malaikat di luhur marhaban bin nafsit thayyibah kanat bil jasadit thayyib selamat datang untuk ruh yang bagus yang wangi anu aya dina jasad anu bagus udkhuli hamidatan wa absyiri biruhin wa rihanin wa rabbin radin bighairi ghadban kaula ge geus diamanatan ku Gusti Allah lamun aya roh nu model kieu mah titah dilangsungkeun atuh langsung wala tazalu yuqalu laha zalik terus bae di langit kadua kitu keneh cak penjaga langit kedua kula geus titipan lamun aya ruh model kos kieu mah kita dilangsungkeun we dibukakeun langsung bat naik ka langit katilu di langit katilu ge penjagana geus nyahoeun lamun aya ruh nu model kos kitu kita dibukakeun lawang langsung langit kaopat kitu keneh kula geus titipan lamun aya ruh nu model kos kieu kita dibukakeun tanpa ditanya dirak dibuka terus hatta tantahiya ila samai sabiah datang ke langit nomor ke-7 langsung ke ditu ya Allah ya Rabbi datang ke ditu di alam ku Gusti Allah cek Gusti Allah aingnya wasalilah hirup anjeun waktu di alam dunia waktu di bumi aingnya kahirupan sia dina urusan-urusan naonna geus teu kudu dicaritakeun aing anu nyiptakeun sia teh ka mushola ka masjid ka majelis salim mauli dan rajaban ngaji jeung sajabana batur aya kesulitan ditulungan ku sia kapan kitu kene aya nu perlu bantuan ku sia dibantuan aing geus leuwih nyaho nu mantak aing suka jasa ka sia geus kuari mah balik deui ka ditu maneh kuari geus aya di alam barzah tuh jasad maneh kuari deuk dipandian geura ka ditu turun deui saheng jelema di handap Masya Allah karim asa sak endek-endekeun ieu nu kolot mah
asa moal kebal deui teh ati kitu rasaan asa aing moal kebal tak kos kitu tah deres tah lamun kos kitu mah ngeunaheun jasa pan aduh komo geus diabetes darah tinggi geus aya bobogaan geus teu hudang-hudang ieu mah aing mah asana geus moal kebal deui cepet ya kakak panggil kos kita ieu teh cepet nah Gusti Allah nikmat amat karasan ngeunaheun jasa dipandian lah mayit nyana milu ke tempat mayit nggak tempat mandian di luhur nyaho nyana gitu aing nu mandian saha nyaho jasa udang ke diukeun balikeun nyaho beres dipandian dibawa ke pertengahan geus disiapkeun boe langsung ditenden di luhur boe kapasan kapasnya urang neuleukeun roh urang teh itu aing teu keur dikapasan ku saya ku amil cincin aing dicokot ku amil aduh gegeraan sebab urang geus kapanggih pan jeung Gusti Allah sebab di jero kubur teh bakal aya naimul kubri kanibatan kubur geus bayang gegeraan jasa tak kakarak di kitu-kitu doang getak urang mah kadeuleu da poek nyana geus mulai nyayan caa kakarak di pasangan doang nyayan caa langsung korolak kos gitulah kuari mah jelema anu ngabohongkeun ka Gusti Allah innal ladzina kadzabu sa'nyana jelema anu ngabohongkeun bi ayatina ka ayat kaula ngabohongkeun kana ayat ketuhanan teu percaya pangeran teh Allah kafir musyrik munafik innal ladzina kafaru bi ayatina sa'nyana jelema anu ngabohongkeun kadzabu bi ayatina teu percaya kana ayat-ayat percaya tapi teu ngalaksanakeun bae kawarah ieu cak Allah haram mabok terus bae cak Allah haram zina terus bae cek Allah haram maling terus bae korupsi terus bae malah tinggal sholat teu pernah sholat jana teu pernah puasa teu pernah zakat asarek lila bae hirup teh nah iyalah jelema nu ngabohongkeun ka ayat kaula wastakbaru anha sombong adiguna teu daek sujud ka Gusti Allah la tufattahu lahum abwabus samaa ketika paehnya na cabut rohna kubaha eta jelema nu kos kitu fa iza kana rajul suan di mana-mana si jelema na ieu buang kawarah model tadi gola malaikat nyabut nyawana ukhruji ayyatuhan nafsul khabisa kanat fil jasadil khabis hei lu bau ku aing kambeuna ru anu jores ya ru anu buang kawarah nu aya dina jasad anu buang kawarah keluar sia bari cabut keluar sia sekaligus diasupkeun di dral hei ru anu buang kawarah cabrak bau sia nu aya nancik dina jasad bau dijoreng keluar sia ukhruji sat kajrokeun deui masya Allah karim kaluarkeun loba nu ngajoak lantaran malaikat nu ngomong kos kitu boro-boro keur sakaratil maut cacak-cacak urang dicarekan ku tatangga urang dicarekan ku bos urang dicarekan ku polisi urang dicarekan ku jawara ngageter-geter nagelain lalagaan ieu makan terakhir ieu mah malaikat nyarekanan ka urang hei loh nubuang kawara tolol sia goblok sia bau aing ngambeus sia nu aya dina awak sia bau jabrek goreng keluar sia sat salangapna geus hese nyaritakeunana dedeleuanana geus hese nyaritakeunana teu kudu dibere pandangan neraka ku dicarekan ku malaikat lagi geus lain lalawara keluarlah roh sat bawa ke langit tugas malaikat datang ke langit pertama ditanya
nyana tetep bae minta dibukakeun lawang buka pintu cek nu mawa ulah tugas man haza roh saya roh jawara ada kali coba buku dan bahaya dibuka Golkar aya waduh korupsi aya di dieu eceng gondok aya waduh geus macem-macem gas aing dititipan ku Gusti Allah ketika aya roh nu modal kieu teu meunang ditaekeun ka luhur langit kos kieu mah embur aing mane tugas-tugas bae bawa deui ka handap bawa deui aing teu beunang jalan mana bae teu bisa naek ka luhur ieu lah ayatna innal ladzina kadzabu sanyana Yahudi anu henteu percaya ka ayat kaulan wagung Nasrani nu ngabohongkeun ka ayat kaulan wagung Konghucu Buddha Hindu berbagai agama anu kafir ngabohongkeun ka ayat kaula tentang ayat ketuhanan kitu keneh jelema-jelema ai iman mah iman ka aing cuman teu make kana aturan-aturan aing geus dijelaskeun eta haram tapi ditabrak bae geus dijelaskeun eta teu meunang tapi ditabrak bae deureuh teh nyaho pan ieu mah nyana nyaho nggalenggeng unggal radio unggal televisi anu ngajelaskan gitu keneh pengajian bahwa mabok teh haram nyana tukang mabok zina teh haram tapi terus bae maling teh kapan haram tapi terus bae menganiaya teh kapan haram tapi terus bae kadzabu bi ayatina wastakbaru anha la tufattahu lahum abwabus sama teu bisa dibuka lawang langit teu bisa sama sekali la tufattahu lahum abwabus sama cek malaikat aing dititipan ku Gusti Allah roh lu modal kos kieu teu beunang liwat ka luhur turunkeun ka handap ialah idza urija bi arwahihim ilaiha ba'dal maut ketika ditaekeun rohna ka langit sabada maut fayuh batu biha ila sijin malaikat anu nganterkeun roh tersebut ka luhur langit pertama teu narima otomatis dibawa we langsung ka neraka siji tempatna ka ditu berat aing mamawa sia tempat sia kunaon aing dilojokeun ku sia cek malaikat berat aing mamawa sia cicing sia di dinya cak roh ulah waka di dieu lantaran kula tuh candi kubur anterkeun heula ka ditu ka imah loba hayang sagala mah tadi anterkeun kula ge mun nyaho mah lempang sorangan ngan teu nyaho aya karek malaikat teh kudu ngalengkah tak cicing sia neuleuh nyana